Allah maha uninga teu pernah gua kayak heula kudu ngadahar duit pajak. Heuh Abah, ibarat diceritakeun Abah. Abah nya. Sialamun bere duit ku pengusaha, ku pedagang, kajunting ambalayah dagangna teu bagus, eueuh masalah. Sebab aya nu halalan, anggap nu kajian nu halalna. Kan kaharti tagurang. Tapi lamun dibere ku pamarentah cokot da cokot teh awas ya mun didahar karasa ku sia moal manfaat jeung moal ngeunaheun ibadah sia. Eta mah jawa sia teh kos kitu mah. Entah henteu wae kata ka kuari. Ih, dibere batu diterima bae bagikeun. Nu dibagikeun atuh sopodo mian mah teu husu ge urusanna ieu teh batu. Atak dibikeun ka Haji Pendi teh khususnya mah teh. Mengucapkan salah hiji pegawaian nu haram diucapkan halal ngahalalkan perkara nu diharamkan kusara secara ijma. Zina tegis arapal sarerea hukumna adalah haram. Muhson kudu diranjam datang ka paeh. Lamun geur muhson dijilid 100 jilida. Oh, lamun diterapkeun di Indonesia asana saparo paraeh geura. Saparo paraeh wae pokona. Zina teh diharamkeun ku Gusti Allah lantaran bakal ngacak-ngacak turunan. Teu puguh ieu bakalna bin-nabin saha. Borosot anak ka alam dunia teh teu puguh bina. Lantaran tatadina Salome. Satu lubang rame-rame. Taha. Supaya ngajelaskan tentang turunan ula acak-acakan, maka diharamkanlah ku Gusti Allah zina. Wari nyana tepuguh tekarung ngahalalkan zina. Lah Kiai ngomong segala haram segala naon. Wow, barang ngeunah diharam-haram. Eta ngahalalkeun zina. Hah, geus kudu maca dua kalimat syahadat. Masyaallah. Aya nu zina teh timbul tina cinta, aya nu zina teh timbul tina jual beli. Baheula mah di Jakarta di Keramat Tunggak. Wuhi, tamang geus terkenal. Basmi di Keramat Tunggak, lompat kuari ka kawasan Pasar Kemis. Beki deket kuari. Masya Allah, cabang-cabangna loba di Citra aya. Unggal perumahan ayangan di perumahan Puri Cilongok Donu. Alhamdulillah bersih tama didinya malantaran gerak kebehat. Polsek gerak, dan ramil gerak, koramil gerak, kabeh toko pas entek eueuh di dieu. Aye geu nu kapanggih 1 2 3 4 5 6 7. Teu beres. Masyaallah karimnya perzinahan. Urang lamun nyaritakeun budak sakolah guari di Yogyakarta geus 80% eueuh parawana. Lamun baheula hanya di Jakarta jeung di Bandung doang lantaran di Jogja mah masih kajaga guari mah geus teu kajaga. Hayu di Tangerang, Tangerang geus leuwih belah ditu.
belah gitu di Tangerang. Masya Allah, batak satu sisi negara ngabutuhkan jelema pinter, sedangkan pinter kudu sekolah, sementara kabar-kabar di sekolah seperti itu, orang serba salah. Kos kitulah imah terik jaritakan kukumaha, nu jelas jelema ngahalalkan zina murtad. Atawa ngahalalkan minuman keras, khamer, bir, kunyana dihalalkan, menzen, kunyana dihalalkan, vodka, kunyana dihalalkan, jeung berbagai minuman, anu asok ngawereukeun, ngalengitkeun kana itu pikiran ngalengitkeun kana akal, kunyana dihalalkeun, ieu geus bae murtad. Ya Allah, ya Allah. Nginum bae ai sararia beuki malos, tah cenah ku kieu jadi meunangkeun kan. Los siap barar kumahe jawara he pemuda, tapi ai datang ka ngahalal ke maula, ketinggal tungguan baik di akhirat bakal kumaha. Bahkan urang kuari di dunia kene salah ngahukuman, Allah nu bakal ngahukuman. Urang ngakurkeun salah jeung nu bener di nagara, nu zina nu kuduna dihad atawa diranjam, nu maling nu kuduna dihad dipotong, anu minuman nu kuduna dihad ternyata diantepkeun di nagara, ngantepkeun kana hukum-hukum nu geus jelas dina Al-Qur'anul Karim, bakal dibere mamala ku Gusti Allah. Entah kurang sieun. Yang ngarantep nakana hukum teh bakal didatangkan mamalah ku Gusti Allah, ya ne siksa. Jadi lamun ku hari itu sih katanya tsunami siksa, ya apa cobaan bolon sama budak. Kos kitu ditanya ke kulusia pantogen habek goblok mageta tanya. Gus siksa eta teh anu kos karar itu teh jang itibar urang tah, lantaran di Indonesia teh kudu neangan jauh-jauh salah ngahukuman atawa henteu dihukum. Anu zina nu kuduna diranjam ternyata diantep, nu kuduna dihad ternyata diantep, nu mabok nu kuduna dihad ternyata diantep, nu maling nu kuduna dipotong leungeunna ternyata diantep, ngantep mak jelema-jelema nu salah disejajarkeun jeung nu bener, ieu bakal dikenakeun siksa ku Gusti Allah. Masyaallah. Ngeri. Mun teu lamun eueuh budak leutik anu ngek-ngekan tengah peuting, eueuh aki-aki anu hudang ti peuting, jelema nu hudang ti beuting ikhlas zikir ka Gusti Allah, wallahu a'lam. Masyaallah, masih kene aya anu dihormati jeung dihargai ku Gusti Allah, orok cerik tengah beuting, orok mah pancen aya dosa ku Allah teh dicerikeun mah tu bisa bae, tapi kan cerik ngiar jam 1 jam 2 makna juhudang. Terus mana ngayeng-ngayeng orok, terus bapak nage milu hudang, hudang dua nana bapak nama luhur handap hudang. Sekadar hudang gitu mah tentu beres. Bapak nakan hudang terus kacai, sholat kan kahudangkan ke orok, orok lain saya cerik-cerik. Ngeor datang ka tatanggana ka kaganggu. Goblok-goblogan datanggana. Sial teh orok aing teu bisa hese beuti. Kaganggu ku orok padahal bacak malaikat sieun sial. Hees bae eta teh nanggu si Allah gahudangkeun supaya sia hudang. Geus hudang sial-sialan.
Masya Allah, kuduna alhamdulillah. Orok saya tuh budak, budak bisa ngaudangkeun aing alhamdulillah. Aturan aing teu tahajud jadi tahajud, dan lempeng makan ngos itu. Ngan eueuh nu kitu pan, sararial jasa aing teu bisa hees keur peuting. Masya Allah, eta orok lain sambaragan. Orok ahli Allah mah ti peuting ti loge es, nyar ceurik. Ngaudangkeun sekitarna. Ya aki-aki jeng nini-nini udang tipe-tinga tegesarwa. Tekuatnya naki hayang ki kababayan di jalan malah mah. Can datang ke tempat cai kes ki itu. Wer, lain nyisang balik deh. Lah hingga sakit datang. Wah isuk baik. Tama siksaan aki-aki kos gitu matang. Aduh, jaga kaki ke sekolah tu mengesdol berarti lah. Langsung nyana mandi, budak. Alhamdulillah berarti kiih mawa bahagia ya kiih jaga. Baiklah mager tilok ayang kiih, tilok udang tipeting barang ayang kiih, baik udang tipeting jaga. Nuhun, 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 nuhun. Kiih tahajud tu, jadi tetet tegoran tikus ya Allah. Ayang kiih tekuatnya tegoran. Sebab kering orang nak tulok udang peting, orang mah juga reget baik tu, aing jenah tunggal peting, gua dimengeski baik. Duh, jenah kudu ku mampu gua tetep dihudangkan ku kii. Malah mah waliullah mah aing nuteh hudang-hudang di peting teh, ku mah cara nah yang hudang bebeja ka guru nak. Mama hampura cekenai kulai tidak hudang aing di peting. Minum, nolobah siap. Tegar dia tadi nama panjena ulah lo bang minum tapi yang mati tak minum. Beakan saleter dek es. Kulantaran besar lalagaan balik deh jangan kebenang sebulan kadinya wampura mama ya kula mayang mudang tipe tingkah bita jasa tapi tidak kudak minum lo loba. Siapa cakai minum minum? Minum. Sekali dua kali ganti lo kali dah minum minumnya lok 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 bener. Barang penting teh jam can kaburu jam 1 jam 12 kesudahan. Oh mondoyo tengki. Teh jadi jelema anu teh hudang ti penting nu loba sebagai nginumna. Tawang ngadar sambal nu loba. Wah tawang geus pokona mah mal kaburu wudu. Mancer ti hareup ti tukang geus. Atawang halalkeun barang haram kos zina kos minum sajeng atawa ngahalalkeun pajak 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 teh teteh barang haram lawi taqad aqiyatal muksi. Jelema ngahalalkeun pajak. Hah, eta teh geus mibogana murtad. Cokotan mah cokotan bae ku RT ku lurah los pajak tapi ulah ditekadkeun halal. Aye beuki menyana ka pajak. Bupati terus nya nama gupak di pajak gupak jeung geus. Kos kebodongkol nya nama geus gupak. Ih, mantak cekula ge saha bupati nu bisa khusus salatna tadi dia kakara ka nyawan. Kamari ieu mah soamat cenah ki uci so jasa teh mah cenah ngomong ieu teh aing mah wayah so mah so bae ieu. Ngan mendasar aing mah sona. Sakieu kiai dijagaan bae ge barang daharna ieu ti saha ieu ti saha ieu ti mana ieu ti mana. Maksudna ditanya kitu teh beusi aya nu salah hayang bener lurus ka Gusti Allah tetep khusus hese bae. Hese beta khusus teh lain hese deh hese jasa. Ngan rada deureus bae aya di sejak mah khusus teh di sejak, geus pelantaran di sejak atuh dijaga. Mata dijaga, celi dijaga dan rada deureus bae rada deureus sok aya ner-neran mah saya teh. Hayi kos kitu mah da bupati mana nu khusus salatna? Ya tangkepeun gawe bupati mah. Tangkepeun. Lamun urang nyaritakeun Fikri ditangkep Bupati Garut pan kiai teteh. Eta teh kiai atuh kiai kiai salah tangkep mah. Bupati Bogor teh wow, eta teh kiai. Sakareng ngaranana Bupati Bogor. Tuh, pan sia nyaho jasa pan babat presiden kan.
Paing direngekeun we atuh ge jaho. Eta teh ka Kiai Rahmat Yasin teh masyaallah. Lamun menteri agama atau talar Quran, berbagai menteri-menteri talar Quran bisa maca kitab, ditangkap eta teh. Nah, cak bupati nu sejer. Tuh, salah makan ditangkap can ka giliran doang. Can ka giliran cak bege salah. Nu nyahoeun kana tata cara politik. Salah. Urang mah lantaran bodoh teu nganggap salah kan ka bupati. Sabaraha pendapatan di Tangerang, kabaraha pendapatan di Serang. Jangan gaji PNS sabaraha, jang pembangunan sabaraha. Emang tadi hitung gitu ku rakyat. Je, warangsan. Sekian persen yang PNS, sekian persen yang pembangunan. Itu sekian tuh persen deh ke mana? Oh, berarti kan teu ditangkep teh can ka giliran doang. Sabenerna mah urang doakeun mudah-mudahan ulah ka giliran. Tuh sia mah jore bae kan. Geus ka nyahoan ku aing. Urang mun atut ditangkep lantaran kasus loba jasa, atuh gubernur mah sejen geus sabenerna mah akur ngancan ka giliran doang. Emang kumaha gitu. Mendak jeuk Gus Dur teh dirapin ini negara kita nih 20 tahun dari kasus KKN belum selesai, cekna tidak akan selesai. Saking bernon gitu lapis-lapis. Wah, ilalaga. Nah, ieu mah keur carita sabodohna na ieu bara reuki mah jang kege bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Anu dunia ieu nangieun Allah, anu Allah teh ngatur make ayat suci Al-Qur'anul Karim, hajun janda teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim, pek-pek teh hiji urang mah sakada rakyat diatur ku nyararana nanyana nu nyieun pek ibarat rek mah heugeh ngan pajak mah tetep haram ketika nyana dahar dipajak, minum dipajak, meuli kendaraan dipajak, ngebangun dipajak, sek-sek teuing asal ulah ngahalalkeun. Ketika ngahalalkeun pajak jadi disate engke nyana di akhirat. Dibeuleum dibulak balik kerecek-kerecek-kerecek-kerecek. Saha eta bupati? Saha eta gubernur? Saha eta bu utama RI 1? Kerecek-kerecek-kerecek-kerecek. Ai Ahok mah atuh emang nya nama teu jadi gubernur ge ngerecek. Ternyata makan kapir. Iya sing hade eta. Ya hartina urusanana emang eta mah geus diplot ku negara, pendapatan sekian dan sekian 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 emang geus kudu kitu di negara demokrasi mah. Nya bahkan ditingkatkan deui pajak teh pajak-pajak bangunan ge make pajak engke mah urang na ge dipajak urang. Urangna bakal dipajak. Gara-gara datang ka pager kemudian alat rumah tangga, gelas, segala sendok segala bakal dipajak engke mah. Engke hirup urang bakal dipajak. Geus nyana darek mah gupak dipajak, pek bak bak. Nu mantap jarang mantan lurah haju balalener ibadahna jarang. Mantan camat ieu mah keur cerita mantan bae nu bener haji ibadahna jarang. Kunaon eta bensinna kan teu bensin geus menyatu jeung awak. Kecuali illa man tadarakahur rahmatu anu disusul ku rahmat Allah lain deui tamat. Meureun teh tadina loba sedekah dedeheun Allah biasana kana loba sedekah Allah nyusul ku rahmatna. Abi ngaran-ngaran aja pelit bae hererese jasa. Iye numentak pantes pausa goblok-goblokna dagang aya nu halalan. Sabener-benerna pamarentah nu halalan teh kumaha coba eta? Coba eta teh kumaha eta? Ieu mah urang ulah bebeja ka batu, urang bae maksudna yeuh, urang mah ieu nu ngaji bae ulah bebeja ka sasa ulah. Ulah teh bae fitnah kan ieu mah geus kieu mah. Ulah. Cek PNS saya mau mual ngaji deh minggu hari pasan ini tahan ngaji ayam itu lo sih yang ngaji na jengki Golkar bae jengki Golkar bae emang gupak sarua bae gupak nya naga deh mentalnya naga membantak ayah hak sebenarnya mah kiai teh di pemerintah lamun kula sok nyaritakeun sing hade ulah sok kaduir ngadahar duit di pemerintah ayah nuka kula ngomong kiai eta aya hakna di pamarentah. Cek Imam Ghazali ge teu dijawab ku kula.
Dari jauh, emang aing teh nyaho. Nyawa aing bijeng sia mah. Cak hate kan dari jawab, heuh atuh aya hak mah aya. Kula mah paling seuri beus teu nanaon sebab beuki berarti kan. Lain deuk nanyakeun hukumna kos kitu mah beuki atuh leles. Henteu emang ka kula anu ngerad aya. Kula sok sambarangan cenah kiai ngomong, duh dina kitab Ihya, dina kitab anu Imam Ghazali ngameurangkeun aya hak kiai di pamarentah. Oh, sakitu doang maca kitabna. Ya teh sing beuki bae teh kiai. Geus pamarentah nu mana anu Imam Ghazali ngameunangkeun jeung kiai lantaran memperjuangkeun agama ngabogaan hak mufti di ditu na mufti teh ngabogaan hak qodi ngabogaan hak di pamarentah lantaran nya ngembangkeun agama pamarentah nu mana taliti heula atuh nu pendapatanana ti mana taliti heula atuh masya Allah karim atuh aing kos urang mah nutina pajak saha kiai anu ngameunangkeun mun Imam Ghazali nyahoeun bahwa eta teh tina pajak boro-boro deuk ngameunangkeun Imam Ghazali mah ngomong malah murid kakbulu kikieu mah Imam Ghazali ya pas Imam Ghazali geus moal ngajawab ku suka kitu ka ditu sia ahli neraka sia ka ditu iya teu dijawab ku kula ge sebab aya hak kiai di pamarentah saha anu ngaweukeun pamarentahan mana sebab kokocoranana di mana? Nah, lawia takoda munekad kenjel mahakiyatal muksi boga sifat hak tina pajak sedengken pajak eta haram nyana ngahalalken karena barang haram murtad. Ih, rumah tak kiai bagus jasa iba kerja tak kiai baik aja nulain kiai matagungkan neraka maksudnya mah. Mun kiai beulanan aju nyana ngansokeun proposal nyokot aju ngada tata dina bagus jasa ilmu nangeunaheun didengekeunana nyanana ibadahna bangun bagus ilmu aya di nyana gagah aya di nyana harisma aya di nyana dek ngol ngadahar duit pamarentah dibere embung ngadengekeunana aneh disapekeran nya lama dulur. Bada maghrib urang ngaji, ieu sing hade yeuh lantaran urang mun teu ngaji mah engke na urang teu nyaho bener, aki-aki nu ngabaritakeun di masjid. Dolor-dolor aya urang ngarara aja. Bari batuk-batuk teh kitu tah. Set masyarakat sa nu magana kiai anu beung lah ieu mah. Kajen teu ngaji jak kana. Hate teh teu kudu ngomong kos kitu. Sebab naon nyaho aing nyana ngaleg-legan duit masa duit pamarentah. Tehayangan kercan jadi mui jelema hebat jasa diderengekeun ku jelema bareng jadi mui mana kiai mui nu diderengekeun ku masyarakat mana malah kercan terjun di partai kiai hebat jasa barang terjun di partai aya eueuh nu ngadengekeun aya cenah kiai sabaraha urang 20 teh loba jasa ngan jeung tiang masjid sabaraha 18 duaan berarti nu ngadeng teu daek. Ilmu aja di nyana, hebat aja di nyana. Mun bakul masail pang menanganana pang hebatna. Tapi tak aja jeung masyarakat diberembung. Kunaon? Bensin. Nu kaluar ti nyana bakal kotor. Kercan jadi yayasan mah nyana teh masya Allah didarengekeun ku jelema aja pinter nahuna pinter bilagahna pinter hadis barang boga yayasan kunaon diberembung jelema. Tanyakeun lain di Tangerang bae, lain di Serang, lain di Panegelang, di Jawa sarua bae. Di Garut aya hiji jelema hebat moal dicaritakeun kiaina. Ih, lain lalagaan tamah hebat jasa. Sup jana nyieun yayasan, arembungeun ngaji. Arembungeun datang ka marahna ka masyarakat, jaig aing keneh cak jana jelemana nu keur ieu jeung ku ari teh. Indah ngegelok aya bae santri dirinya karake kaluar ti pondok pesantren leh make sampingna ge teu lempeng-lempeng ajan. Deuh jelema na geus kitu tah deuk aya sakilo mati dinya teh teh ti kiai eta sakilo lah jan mah magan ngaji ge biasa bae kotrek-kotrek kunaon atuh ieu jelema parindah ka ditu diula-ula ku yana ulah sok ka dieu jeung ka ditu bae tetep bae pindah teu bisa tamu urusan Allah. Urusan Allah tamak kos kitu mah lain kudu haju bendu ka eta santri benduan awak urang introspeksi muhasabah tanyakeun ka diri urang sok geura memeleh nafsu urang
urang kuduna kieu betah tah salat teh awak geus sabenerna maksiat teh bisa ngaji teh titipan ti Gusti Allah. Kamari ieu mah jarame sia teh ngaji maksudna hayang lain hayang rame tapi kamangpaatanana be ku batur dimangpaatkeun. Tapi ieu ku ari haju aran teu malah pindah ka dari itu. Nah, berarti awak sia nu goblok, nu tolol digantung sia ku aing. Aya naon ieu sia? Coba. Coba aya naonan? Terus kurang diwarah nafsu urang. Oh, sia lantaran dedeketan jeung pamarentah. Emanglah ulah baik deketan jeung pamarentah mah dalam rangka memperjuangkan negara bangsa jeung agama. Tapi ketika hayang kana duitna dunyana ieu nu cilakaan. Jadi urang deketan jeung bupati atuh mangga bae kos kula atuh biasa jeung bupati wau jeung gubernur wau jeung menteri ge tu wau. Ya tuh masalah ngan ketika dibere duit geura. Geura cek urang teh. Bare duit cek bare gede leutik. Siapa pajar bener baik kan? Tuh, siapa tolol sih? Sabara urang nu ditolakeun teh. Wah, mah terus berjuang hayu. Ngariung diondang ku nya pek bae. Pek bae. Kula emang tilok diondang kitu ku pemerintah. Dosa. Datang atuh datang ka ditu biasa. Ngan datang ka ditu na teu dahar. Teh kula. Teu dahar. Kajen diberkatan bae. Siapa pajar bener baik kan tuh? Atuntai wante walei wak. Datang ke ditu tedek dahar. Lantaran nyana manusia aing manusia nyana butuhin. Baca kulhu. Kula tubiru palak. Bila ngariung. Ayo. Ngariung aku mau nikahkan matu. Iya memang tugas iku si Allah. Kercerita ayah waktu matu hayu. Ngan ketika diberi duit. Ente. Bo. Aju diberi cokot-cokot. Cokot baik. Aju jangan satu. Itu rahasia negara tuh. Maksudnya. Wah. Ulah di dah, Allah maha uninya, teu pernah gue kehela kudu ngadahar duit pajak. Abah, ibarat ceritakan abah, abahnya sialamun bere duit ku pengusaha, ku pedagang, kajunting ambalaya dagang nate bagus, tidak masalah. Sebab anu halalan, anggap nu kasihan nu halal nak. Kan kaharti taguran tapi lamun dibere ku pamarentah cokot da cokot teh awas ya mun didahar karasa ku sia moal manfaat jeung moal ngeunaheun ibadah sia eta mah jawa sihat teh kos kitu mah mantak henteu wae kata ka kuari ih dibere batu ditarima bae bagikeun anu dibagikeun atuh sapa do nian mah teh husu ge urusan nyana ieu teh batu atak dibikeun ka Haji Pendi teh husu nyana mah teh meleteran jalan kos gitu. Ih, cenah atuh berarti racun. Sabodo nu kos kitu mah kudu diracun ieu lah. La halala muharraman. Sekedar supaya nyaho bae. Ngabe urang lempeng sebab urang deuk papanggih jeung Allah, Pan. Tek bae teh mah urusanna urang digaji, aduh, ieu sebenarnya kurang bagus. Atuh mendingan di perusahaan, digawe di perusahaan. Mah kos gitu mah. Tapi lamun eta pajak mah sing hade ulah ditekadkeun halal sakitu bungkul ulah ditekadkeun halal. Lamun ditekadkeun halal halala muharraman bil ijma atuh geus murtad. Hese hese di negara model urang mah tuh hese. Mantak mantan-mantan pemerintah jarang nu lempeng lamun tata dina nyana kurang ngaji. Moal deui geuni dibawa ngaji moal. Moal deui geuni bupati moal deui geuni ngaji. Dengan berbagai alasan sibuklah dan lain-lain kadaharanana. Kadaharan ngahijab embungeun. Jeung embungeun kasunggang kasinggung ban nyana mah embungeun sebabna makanan. Hayang na teter jalan ka luhur bae teter jalan ka luhur eta teh kan kos kitu teh ya ngajauhan ka Allah urang malah aing mah dicarekeun tanan ku kiai ngaji bae kan hebat tong kos kitu mah teh ngaku berarti nyana lah aing geus kajengan mal deket dong jeung bupati bae teh kadeuleun jeung kana emang ngajina di handapeun tanggal Ambon bae oh masalah geus budak beluduk bulak beluduk bulak kieu kan memperbaiki saeutik jaheuh tah kan deka Allah, orang hanya mampir doang kuari.
Masya Allah, mampir haju nyilakakeun di akhirat. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Ih, mampir doang datang ke cilaka engke ulah. Teh, mantak sabara urang anu neuk calon bupati nu bisa makukula dinasehatan diomong, disindiran. Urang rangka sarita datang, Bu, mus meeting segala di nelayan. Setik mah dibere kitu caritaan akhirat kieu kieu jadi. Eh deui poho urang mana teh teu jadi. Oh kitu usaha bae tang kae. Ngan lamun usaha gabehan nu nyekel nagara cenah kieu deui kumaha wallahu a'lam mah kitu nyaho teh meja. Jemual aya ieu datang ka ditinggalkeun mah nagara moal ka jadi ku kawal gitu. Ieu mah deuk memperbaiki diri bakal kapagi jeung Allah atuh engke mun ditanya ku Allah aing kumaha tanu mikiran nu kos karitu urang mah ieu engke teh pasti jasa sakedeung deui kobo nu geus umurna leuwih ti 60 mah teh moal kebal deui jasa da mah kapangih jasa ta mah kapangih jasa teu meunang gok teu meunang gok asale nu hideung ieu baye basa ieu baye. Nah, engke kapagi jeung Allah kan ditanya urang masyaallah taye ulah datang ka ngahalalkeun darang haram. Aulafa wujuba mujma'in ala atawa nganapikeun kana wajib mujma alih salat lima waktu. Dinapikeun kunyana salasai jeung salat subuh misalna. Dohor mah bener wajib, asar bener wajib. Maghrib bener, isya bener, tapi subuh mah teu wajib tamah. Tekadkeun ulah ditekadkeun wajib, henteu murtad. Atawa sarakaat, geus sarakaat. Subuh mah 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Nah, isya 4 rakaat. Itu bagus sih isya 4 rakaat. Nah sebab kan urang teh tunduk waktu isya mah. Nu pas mah eta mah isya mah 2 rakaat atau 3 lah sarua jeung magrib. Nah, kurang dinapikeun eta sebenarnya lain 4 rakaat, 2 rakaat. Nu 2 rakaat teh mah tamu ulah ditakarkeun wajib. Eta mah teu jadi urang salat isya 2 rakaat ge cukup. Eta kos kitu teh eta nganapikeun nu mujma'ah murtad teh. Masyaallah karim. Atawa ngawajibkeun nu lain wajib nambahan rakaat eta ge sarua bae nambahan rakaat ge sarua murtad ngawajibkeun puasa Syawal murtad puasa mah nu wajib ngan Ramadan doang di luar Ramadan mah sunah. Nah kuari bulan Syawal teh bulan Syawal puasana teh ditekadkeun wajib ngawajibkeun puasa bulan Syawal eta teh murtad ulah pokona wajib sunah-sunah nu haram-haram nu halal-halal geus kitu bae urang masyaallah. Nah ieu ge urang gueri deuk menghadapi tanggal hiji haji. Tanggal hiji bulan haji teh iraha kiai. Setelah diutang dihitung melalui hisab qot'i durusul falakiyah sarwa jatuh pada hari Senin besok. Tanggal hijina isu. Tapi lamun urang ngitung nyukom pemeris eta teh jatuhna teh poe Salasa. Lamun terus seperti kieu NU geus teu nyekel Sulamuneireun, Muhammadiyah nyekelan Sulamuneireun, geus lain berpatokan kana ru'yat, kuari teh berpatokan kana kitab, bohong ka adik ngomong-ngomong ru'yat. Jabuktina ketika Sulamuneireun ru'yat nyana teu ngaru'yat. Nah, kulantaran sakitu bakal aya perbedaan. Lamun pemerintah depak nyekelan gitu, happy marriage, yukom berarti
nyana lebaranana pe Kamis. Lamun nu nyekelan sulam berarti lebaranana Rabu. Tapi anu indah mah nu indah ieu teh sportif. Andai kata engke peuting ru'yat, ulah ningali sulam, ulah ningali pimeris cukom, pokona ru'yat, talamun ru'yat kadeuleuh ku ari isukeut sore berarti geus bae menyatakan tanggal 1 isuk. Namun wabehan lamun teu ahli-ahli ru'yat, urang mah kajunting ru'yat, ru'yat ge moal kadeuleuh. Urang mah lamun ru'yat kumaha yeuh dideuleukeun. Oh iya aya aya dua cak kana. Masa bulan dua, itu mah dina dada golode cak kana. Tah mah lain bulan, blon, pentil tah mah atuh. Wah, iya ru'yat teu beres mah kos kieu we. Nah jadi kudu ahli da we tetep ngan selama ieu geus dinyatakeun teu harmonisna NU jeung Muhammadiyah bahkan di jero NU sorangan urang nyaksikeun keberadaan muktamar kamari dahsyat lain lalagaan ribut gede lain ribut leutik urang menyaritakeun teh lantaran urang kulturna tetep NU imah urang NU jadi urang teh prihatin jeung sedih. Kayaan imah urang seperti kitu lain perwatakan NU. Maka urang tinggal sedihna sedihna ge sedihna deui. Eta nu disaksikeun hanya sekelumit asli nama pohara jasa. Bahkan mun kukula dicaritakeun ka jero-jerona bakal muringkak bulu. Muringkak bulu naga lain di punduk jeung nu handap-handap. Mata geus kudu dicaritakeun nyaho teu beresna beheulanan. Nah iya mah kula masa kadar nyaritakeun kula mah tetep bae selama iya mah deuk nyekelan ku kiai cekelan kiai nu baheula bae deuk nyekelan sulam maka ngayakinkeun tanggal hijina tetep isuk henteu rek ngajak tama mangga deuk milu mangga deuk teu geuwe masalah ke di akhirat besi kula ka surga ulah marilu. Belos masih maaf siap baik. Buat cina kiai bencana yakin kan kata tu, iba yakin ya. Itu lo jaya yakin. Dia yakin bakal ke sorga. Bosok amat dia tu ngis gitu baik, mau gak keyakinan. Itu tu yakin ada kuat tu. Iji anak Indonesia ni abdi bi cekak jeng nabi hadis kunci. Aima cek Allah kumaha sangkaan hamba siap hamba ka aing. Lamun hamba ngarasa deket-deket ai, mun hamba ngarasa jauh-jauh, mun hamba ngarasa bakal salamet-salamet, mun hamba ngarasa moal salamet-moal, antak ulama boga kayakinan surga. Oh, jaka Allah aduh geus beka surga teh heula. Nah, kitu bae geus saya. Nah, ieu mah keur carita. Hese kan kayakinan mah. Komo nu beurat ka dieu ka ditu mah. Berat ke organisasi, berat ke negara, berat total loh sama ibu kakak bang berat tu. Kula betul berat, kula betul berat ke NU, betul berat ke Muhammadiyah, betul berat ke negara. Kurang kula baik, guys. Paling ke pemajikan, jeng anak dek diajak, si anak bilu ya jeng aing. Isukan tanggal hijina lebaran berbok, dek kayu, dek enten tu masalah. Sekian tu dek ber, dek jeng adik-adik kula dek nanya, dek milu, dek. Ente, oh salah lo tadi. Moal moal kuku mah. Paling ngirik naja be. Kaji pendis ngirik milu. Moal. Kau di dusun sinter kau yang siap. Saya kan itu. Teh iba kelalagan. Jadi kasih ugas moal dari tokun panjang-panjang. Urusan gitu. Hisam kot ikna. Gis nyaraho kabe. Jadi isuk tanggal hiji. Gis lawan isuk. Berarti Senin-Senin Selasa Rebo ngahenen-ngahenen karena sejerokan berarti. Tapi Senin-Senin Selasa Rebo guys lebaran Rebo berarti. Coba orang buktikan ke ya tinggal puasanya di jero bulan haji ayah tarwiyah jeung arpah. Tanggal 8 tarwiyah, tanggal 9 arpah, berarti tanggal 10 lebaran. Geus urang puasana 2 poe. Lamun nu endek bilu ka hisab qot'i sulam berarti tanggal 8 na kenaon tah? Senin poe Senin, tanggal 9 Salasa poe Rebona lebaran. Lamun anu endek milu misal
terjadi misal perbedaan, mudah-mudahan teh perbedaan misalnya anu nanggal kenana Salasa, berarti tanggal 8 apa ya? Salasa, tanggal 9 Rebo, Lebaran baik Kemis. Spek geus eueuh jadi permasalahan jeung ulah dipermasalahkeun tama. Ya pamarentah ge di akhirat teu tanggung jawab ieu lagi, boro-boro nanggung jawab batur. Uga aing geus cenah beurat ti kumaha. Atuh geus kaya kira masyaallah, hampang jadi hirup teh. Ngan anu hebat ba puasana ti tanggal hiji. Lamun urang puasa tanggal hiji cekang jeung Nabi nu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas al yaumul ladzi ghafarallahu fihi Adam alaihi salam wa lu yaumin min dzilhijjah. Oe anu Allah ngampura ka Kangjeung Nabi Adam teh nyaeta awal poe bulan haji. Kanjeng Nabi Adam alaihi salam teh titah cicing di sorga, kemudian aya larangan ulang ngadahar buah khuldi. Cek sakaol buah khuldi teh tafsiranna eta adalah buah zaitun. Nah, ku Kanjeng Nabi Adam di jauhan setan ngagoda, cek setan panggeudah-geudahna di sorga buah ieu. Ijin eta teh bahasa Gusti Allah maksudna ulah teh sebenarnya mah nitah. Cokong jeung Nabi Adam kitu amat sih. Bahasa pangeran jeung bahasa urang mah makhluk kan beda cek teh. Atuh percaya bae ka kula. Atuh henteu bae masalah. Sebab kula mah pa dihirup leuwih ti heula ti batan maneh, Dam. Cek iblis teh. Jadi geus jauh luka liku pangeran teh geus jauh. Ngomong kieu maksudna kieu, ngomong kieu maksudna kieu, ngomong kieu maksudna. Eta mah percaya bae atuh alhamdulillah teu percaya. Oh masalah teh mah teu rugi teu untung, ulah mah ngan sakadar nganasehatat. Wah bodoh. Ngomong ngeunaheun biasa tiis perasaan. Bangun ikhlas teh eta mah nasehat. Nah, sakali, dua kali, tilu kali, badam. Tihilah, hirup teh geus tihilah. Ah, ieu mah larangan teh lain masalah larangan ku ngeunah-ngeunah. Nah, jadi ieu teh dilarang. Dilarang teh lain sembarangan larangan. Eta teh maksudna mah nitah. Nitah ngan bahasana make bahasa ngalarang. Kitulah Gusti Allah ngaranna ge. Bener tah? Yeuh. Coba bae. Diicip-icip ku Kangjeung Nabi Adam. Diicip-icip atuh langsung dicarekan ku Gusti Allah. Morosotlah ka dunya. Urang teh kuari ulah ngomong kieu gara-gara Kangjeung Nabi Adam doraga tungtung nama urang kuari aya di dunya bae mun baheula Kangjeung Nabi Adam teu doraga meureun urang di sorga bareunanan ulah kitu. Tetep bae kulantaran Kangjeung Nabi Adam teh maksiat baheula di sorga turun, jadi kuari urang teh nuturkeun Kangjeung Nabi Adam. Kangjeung Nabi Adam ge baheula di sorga maksiat atau komo urang. Itu wajar-wajar maksiat teh, ngan ayana maksiat teh deuk daun, deuk aya bab tobat. Jadi Allah deuk gabukakeun bab tobat, nuwantak aya maksiat salila ngan aya bab tobat. Oh, salah. Eh masalah, nampak benar baik terus malaikat, tu masalah baik iblis. Orang mah di tengah-tengah berat ke malaikat hebat, berat ke iblis atau terhebat. Tinggal orang baik untuk introspeksi aing sih lobaan nganyarupan ke mana ye? Ke malaikat, apakah ke setan? Barangku orang ditilik-tilik, asalnya aing lobaan ke setan dia sekiranya. Berarti itu neraka. Nah, kuari Adam sujud, plek. Terus bae istighfar Kangjeung Nabi Adam, istighfar ditarima na tobat Kangjeung Nabi Adam awalu yaumin min dzilhijjah, tanggal hiji bulan haji. Mantak man soba dzalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin, sajalma nu puasa di tanggal hiji haji Allah ngahampura sakabeh dosana. Masyaallah, lain amin puasa. Eta puasa. Atau mal benang di aminan was itu mah. Masa, insya Allah. Wa yaumatsani istajaballahu du'a Yunus alaihissalam.
Poyan kedua, Allah ngaijabakan doa Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam bakhrajahum min batnil hut. Allah ngaluarkeun tina beuteung lauk. Oke, engke bakal dina Al-Qur'an urang dongeng Kanjeng Nabi Yunus. Masyaallah, pohara. Eta bae wiri dama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Sajamna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil. Mumin eta wiridan Kanjeng Nabi Yunus alaihi salam waktu Kanjeng Nabi Yunus dibalangkeun di kapal dicaplok ku laut. Bayangkeun coba di jero laut sorangan bae. Boga duit ya boga duit misalnya hayang nginum balanjana ka mana? Kudu jualan kan di jero laut. Di jero beuteung laut masyaallah kari. Iyalah kaki Nabi Yunus wiridan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin astajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mumin. Datang ka waktuna borosot diutahkeun ku lauh. Nah cek Gusti Allah cek Kanjeng Nabi man soma zalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sittatat sanatan lam yasilla fi ibadati tarpatain. Sajelema nu puasa dina poe kadua sarua jeung puasa ka Gusti Allah ibadah ka Gusti Allah sataun teu pernah maksiat saeutik-eutik acan. Poe kadua tah. Oke dongeng Kanjeng Nabi Yunus. Poean katilu wal yaumur wal yaumus salis allazi istajaballahu fi du'a Zakaria alaihi salam. Poean katilu teh poean anu diijabah doana doa Kanjeng Nabi Zakaria alaihi salam anu madak man soma dzalikal yaum istajaballahu doa sajalma anu puasa dina poe katilu bakal diijabah doana berarti kan diijabah doa mah bersih. Wal yaumur rabiul yaumul ladzi ulia fi Isa alaihi salam. Poean kaopat poean di mana dilahirkeun Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Kanjeng Nabi Isa alaihi salam dilahirkeun poean kaopat bulan haji tanggal 4 numantak ban soba zalikal yaum sajalma nu puasa dina poean kaopat napallahu anhul bas wal faqra bakal dileungitkeun ku Gusti Allah kesulitan-kesulitan kepakiran-kepakiran tah poe kaopat tas geus ada bakal murang mun puasa di poe kaopat moal dibere riweuh moal dibere pakir diberena senang ku Gusti Allah. Ya Allah ya pengen kaopat ngajak sih ada teh wal yaumul khamis al yaumul ladzi wulida fi Musa alaihi salam poean kalimat teh poean nu dilahirkeun Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Man soma zalikal yaum bari aminal nifaq au min azabil qabri. Sajalma nu puasa dina poean kalima bulan haji bakal dimerdekakeun tina penyakit nifaq jeung dimerdekakeun dibebaskeun tina siksa kubur. Masyaallah. Andak nu karolot nu tereh paeh yeuh. Nah ieu puasa teh poe kalima tah. Aduh, geus gede jasa ganjaranana. Kagena wal yaumus sadis ariyumul ladzi fatahallahu labihi fil khair. Sajalma en poean kagena bapoean anu Allah ngabukakeun ka Kanjeng Nabi kana kahadean-kahadean poean kagena mandak mansomau yanzurullahu ilahi birahmah. Sajalma nu puasa dina poean kagena Allah bakal mencerongkeun dengan rahmatna. Numantak fala yu'adzabu ba'dahu abadan. Jelema moal dibere kariweuhan salilana. Mali siksa sariwana ku Gusti Allah. Wayan ketujuh, wal yaumus sabi allazi al yaumul ladzi yughlaqu fi abwabu jahannam wa la tuftahu hatta tabdi'a ayyamul 'ash. Ketujuh, wayan di mana digembok, dikunci lawang-lawang jahannam. Pintu jahannam anu tujuh, pintu neraka anu tujuh, kunci wa la tuftahu hatta tabdi'a ayyamul 'ash. Mal dibuka jeung teu dipuga sehingga lewat poean ke-10. Nah eta mah bisa ditutup jang jelema nu puasa poe ke-7 geus datang ka akhirat eueuh bae lawang neraka nu buka. Beuh. Malaikat ge bingungeun. Dibuka dieu nutup ka ditu nutup ka ditu nutup. Weh cak malaikat teh jangan nutup kabeh cak kana. Geus aja tendang bae ku malaikat blong. Ayo nutup kawe lawan darakan kuat tuh.
Wayan kadalapan wal yaum saminu al yaumul ladzi yusamma yaum tarwiyah. Ialah poya tarwiyah manusama sahajal manu puasa dina poya tarwiyah mutia mina aji ma la ya'lamuhu illallah bakal dibere ganjaran nu urang mah teu perlu nyaho hanya Allah lah nu bakal merena suwa gede na pohara jasa ku pohara-pohara na urang teu kudu nyaho. Poean kesembilan yaumu arpah manusama hukana kafarat lisanatin madhiyah wa sanatin mustaqbalah. Poean arpah mah jelema anu puasa di poe arpah yana tanggal 9 eta ngaleungitkeun dosa sataun ka tukang sataun ka hareup. Nu mentek kula mangajak ieu urang babarengan dimulai poe isuk urang puasa datang ka poe tanggal 9 10na wal yaumul asyir wal yaumul adha man qarraba qurbanan fihi sahaja lempean yaumul adha lebaran adha sahaja lema anu ngalaksanakeun kurban fa bi awwali qatratin qatarat min dam yaghfarallahu lahu dzunubah wa dzunuba yali begitu digereselkeun tok getih anu nyaksak kana tareuh mulai tidinya dosa urang raragagan terus bahkan jeung dosa-dosa anak pamajikan urang kabe pokona bersih bengs. Nah nu mentak siapkeun guari urang puasa bari urang dula deuleuh mana embe nu gede siapkeun ku urang saha anu bakal meuli aing deuk menta pingping na we mah yeuh lain deuk meuli kana rek mentai. Nah gitulah ceritaan tentang tanggal hiji na menurut hisab qot'i adalah isuk poe Senin. Kemudian urang doakeun para jamaah haji dulur urang, kawau urang, tatangga urang, dulur-dulur urang kebehan, mudah-mudahan sabadana aya musibah kamari ye ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dibere katenangan jiwana, dibere sakumaha biasa gararaga atu urusan kos kitu mah teu manggeus aya di lauhil mahfuzna geus teu kudu dicaritakeun kumaha-kumaha sebab secara zahir mah reunanan urang teh neuleu kitu sedih secara zahir mah neuleu urang kamanehanna teh kos keur itu maot lah ngaranana secara hakikat mah beuh nya maot di hareupeun Baitullah nya poe Jumat nya endek ngalaksanakeun haji atuh jang dirina mah seserian di jero kuburan ngeunaheun lain lalagaan mah kumaha kitu urang boga kayakinan beuh berangkat ti dieuna endek ibadah haji datang ka ditu ka panggih jeung Baitullah di Baitullah nya poe Jumat kabeneran maotna syahid atuh geus teu kudu caritakeun teman nu maot mah ujianan nangke di akhirat bakal kabita. Oh, nyaho kitu mah aing teh hatu meureunan hayang kabadung jeung kana teh. Huh, siapa untung nya seserian ge di akhirat teh beuh bari ngiringkeun Baitullah. Masyaallah nya seungitna kabina-bina ku ari mah urang sarana di. Duh, teu bisa balik deui lah lan anulah eta mah manusiawi. Padahal secara hakiki lah geus nikmat jasa tuh kana di jero kubur nya maot di Mekah hareupeun Baitullah niatna ibadah ka Gusti Allah haju kaayaan maotna teh sahid atuh indaras oh harapan tuh kan mantak geus urusan geus kitu mah teh mah geus aya ti dituna ulah kieu lah ngumal ka Mekah geus keren ka ragag deui di bae atuh lagi itu. Ja poe kamari ganun teu kana keren ganun modar rambalaya. Jadi ditu mah deureus mantep jasa maot anu di urang. Na ieu lah keur carita tetep urang mangan sakadar bisa ngadua sakali deui dulur urang kawau urang kerabat-kerabat urang mudah-mudahan ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dibarokati surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aya nu zinah teh timbul tina cinta, aya nu zinah teh timbul tina jual beli.
Baheula mah di Jakarta di Keramat Tunggak. Wih, tamang geus terkenal. Basmi di Keramat Tunggak, lompat kuari ka kawasan Pasar Kemis. Beki deket kuari. Masya Allah, cabang-cabangna loba di Citra aya. Unggal perumahan ayangan di perumahan Puri di Cilongok doang. Alhamdulillah bersih tempat didinya malantaran gerak kebehat. Polsek gerak, dan Ramil gerak, Koramil gerak, kobeh toko pas kontak. Ayo nuka panggih, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teberes. Masya Allah, karimnya perzinahan. Urang lamun nyaritakeun budak sekolah guari di Yogyakarta geus 80% eueuh parawana. Lamun baheula hanya di Jakarta jeung di Bandung doang. Lantaran di Jogja mah masih kajaga kuari, mah geus teu kajaga. Hayu di Tangerang, Tangerang geus leuwih belah ditu. Belah ditu di Tangerang. Masya Allah. Watak satu sisi negara ngabutuhkan jelema pinter, sedangkan pinter kudu sekolah. Sementara kabar-kabar di sekolah seperti itu, orang serba salah. Koskitulah imah terik jaritakan kukumaha. Nu jelas jelema ngahalalkan zina murtad atawa ngahalalkeun minuman keras khamer bir kunyana dihalalkeun menzen kunyana dihalalkeun vodka kunyana dihalalkeun jeung berbagai minuman-minuman anu osok ngaweureukeun ngalengitkeun kana itu pikiran ngalengitkeun kana akal kunyana dihalalkeun ieu geus bae murtad. Ya Allah ya. Nginum mah nginum bae ai sararia beuki malos tah cenah ku kieu geus dimenangkeun kan los sia barareki mah hay jawara hay pemuda. Tapi ai datang ka ngahalal ke maula. Ketinggal tungguan bae di akhirat bakal kumaha. Bahkan urang kuari di dunia kene salah ngahukuman Allah nu bakal ngahukuman. Urang ngakurkeun salah jeung nu bener di nagara nu zina nu kuduna dihad atawa diranjam, nu maling nu kuduna dihad dipotong, anu minuman nu kuduna dihad ternyata diantepkeun di nagara, ngantepkeun kana hukum-hukum nu geus jelas dina Al-Qur'anul Karim bakal dibere mamala ku Gusti Allah. Entah kurang sieun. Ieu ngarantepna kana hukum teh bakal didatangkan mamalah ku Gusti Allah, ya nek siksa. Jadi lamun kuari itu sih katanya tsunami siksa ya apa cobaan bolon sama budak. Kos kitu ditanya ke kulusia pantogen habek goblok maka ta tanya. Gus siksa etatianu kos karar itu tejang itibar urang tah lantaran di Indonesia tekudu neangan jauh-jauh salah ngahukuman atawa henti dihukum. Anu zina nukuduna diranjam ternyata diantep. Nukuduna dihad ternyata diantep. Nu mabok nukuduna dihad ternyata diantep. Nu maling nukuduna dipotong leungeuna ternyata diantep. Ngantep mak. Kajelema-jelema nu salah disejajarkan jeung nu bener. Ia bakal dikenakan siksa ku Gusti Allah. Masya Allah. Ngeri. Mantak lamun eueuh budak letik anu ngek-ngekan tengah peuting.
Waki-aki anu hudang tibeting, jelema anu hudang tibeting ikhlas zikir ka Gusti Allah wallahu a'lam. Masyaallah, masih kene aya anu dihormati jeung dihargai ku Gusti Allah orok cerik tengah peting. Orok mapanjanaya dosa. Ku Allah teh dicerikeun mah tu bisa bae, tapi kan cerik ngiar jam 1 jam 2. Makna juhudang. Terus mana ngayeng-ngayeng orok. Terus bapana ge milu hudang. Hudang duanana bapana mah luhur handap hudang. Eta teh. Hei sekadar hudang gitu mah tutu beres. Bapak anakan hudang terus kacai salat kan kahudangkeun ka orok. Orok lain sacerik-cerik ngeor datang ka tatanggana ka kaganggu. Goblok-goblogan datanggana sial teh orok aing teu bisa hese beutik. Kaganggu ku orok padahal bacak malaikat sieun sial. Es bae eta teh nanggu si Allah ga hudangkeun supaya hudang geus hudang sial-sialan. Masyaallah kuduna alhamdulillah orok saya teh budak. Bu budak bisa ngahudangkeun aing alhamdulillah. Aturan aing teh tahajud jadi tahajud teh nu lempeng makan ngos itu. Ngan eueuh nu kitu pan sararial jasa aing teh bisa es keur peuting. Masyaallah tah eta orok lain sambarangan. Orok ahli Allah mah tipeting ti loges nyar ceurik. Ngahudangkeun sekitarna. Aya aki-aki jeung nini-nini udang tipeting eta geus sarua. Teu kuat kana ki hayang ki kababayan di jalan malah mah. Can datang ka tempat cai geus ki teu wer. Lain ngisang balik deui. Lah geus sakeuna teh kuat isuk bae. Tama siksaan lagi-lagi kos gitu mata. Aduh, jaga kaki ke sekolah tu mengesdol berarti lah. Langsung nyana mandi, hudang. Alhamdulillah berarti kiih mawa bahagia ya kiih caknya. Baiklah mager tilok ayang kiih, tilok hudang tipeting barang ayang kiih, baik hudang tipeting caknya nuhun, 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 nuhun. Kita tahajud tuh jadi eta tegoran ti Gusti Allah hayang kitu kuat tegoran sebab geureng orangna tilu kudang peuting urang mah juga gereget bae lu aing cenah tunggal peuting bari mangges ki bae duh cenah kudu kumaha pugu eta teh dihudangkeun ku ki malah mah waliullah mah aya nu teu hudang-hudang di peuting teh kumaha carana hayang hudang bebeja ka guruna. Mama hampura cekene kula ieu tidak kudang ai teh penting nginum loba sia tegar ti tadi nama panjena ulah loba nginum tapi ieu mah teu nginum beakeun saleter deuk hes kulantaran basar lalagaan balik deui janang ke beunang sabulan ka dina hampura mama ieu kula mah hayang mudang teh penting ka bita jasa tapi teu daek kudang nginum nu loba. Siapa cakap nginum? Nginum. Sekali, dua kali, ganti lu kali dan nginum. Nginumnya lok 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 lok. Bener. Barang penting teh jam. Can kaburu jam 1 jam 12 kesudahan. Oh mondoyo tengki. Jadi jelema anu teh hudang ti penting nu loba sebagai nginum nak. Tawa ngadar sambal nu loba. Wah tawa guys pokoknya. Mal kaburu wudu. Mancer ti hareup ti tukang. Ujian. Atawa ngahalalkeun barang haram kos zina kos minum sajeng atawa ngahalalkeun pajak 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 teh teh barang haram lawi taqad aqiyatal muksi. Jelema ngahalalkeun pajak. Hah, eta teh geus mimpi kana murtad. Cokotan mah cokotan bae ku RT ku lurah los pajak tapi ulah ditekadkeun halal. Aye beuki menyana ka pajak.
bupati terus dia nama gupak dipanjang gupak terus kos kebodongkolnya nama geus gupak ih mandek cekula ge saha bupati nu bisa khusus salatna tadi dia kakara ka nyawa kamari ieu mah soamat cenah ki uci soja satama cenah ngomong ieu teh aing mah wayah soma so bae ieu ngan mendasar aing mah sona sakieu kiai dijagaan bae geh barang daharna ieu ti mana maksudna ditanya kitu teh beusi aya nu salah hayang bener lurus ka Gusti Allah tetep husu hese bae hese bae tah husu teh lain hese deh hese jasa ngan rada deureus bae aya di sejak mah husu teh di sejak geus belantaran di sejak atuh dijaga mata dijaga celi dijaga dan rada deureus sok aya ner-neran mah saya teh. Hai kos kitu mah da bupati mana nu husu salatna? Ya tangkepeun gabe bupati mah. Tangkepeun. Lamun urang nyaritakeun Pikri ditangkep Bupati Garut pan kiai teteh. Eta teh kiai atuh kiai salah tangkep mah. Bupati Bogor teh wow, eta teh kiai. Sakareng ngaranana Bupati Bogor. Tuh, pan siapa nyaho jeung sempat babat terus sia kan. Wah, ini dia kekun, wah, itu lagi nyaho. Eta teh kan kiai Rahmat Yasin teh, masya Allah. Lamun menteri agama atau talar Quran, berbagai menteri-menteri talar Quran bisa maca kitab ditangkap, eta teh. Nah, cak bupati nu sejer, tuh salah makan ditangkap, cen kagiliran doang. Cen kagiliran cak bagi salah. Nunyahun karena tata cara politik salah. Urang mah lantaran bodoh tenganggap salah kan ka bupati. Sabaraha pendapatan di Tangerang, kabaraha pendapatan di Serang. Jangan gaji PNS sabaraha jang pembangunan sabaraha. Emang teri hitung gitu ku rakyat. Je parangsana.